Hapunten Bapak sembaheun abdi dama-damaeun abdi ieu mah anak kanu jadi bapak da moal aya abdi mun eueuh bapak mudah-mudahan bapak pun biang pun bapaknya mudah-mudahan jeung ditempatkeun di tempat anu nikmat mungguh Allah engke di mana mulihna ageng jasa bapak teh ka putra seueur putra anu gelar sarjana nepi ka boga gawe nepi ka bala leunghar ladangnya kolakeun inung jeung bapak geuning teu balitungan bapak jeung inung teh ka anak ladangnya kolakeun nu matak kurunyung ngeuningan pangeran ngabejaan dugi ka Allah oge ngelehan anjeun Allah moal ngahampura lamun teu dihampura heula ku inung ku bapana aya naon dina sampean bapak aya naon dina sampean